Kulantaran meureun umur mah lain ku sebab gering, lain ku sebab susah, lain ku sebab corona, tapi ku sebab ajal atuh teu bisa dipungkir. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa, moal ngaleuwihan sajengkal, moal ngurangan sajengkal, pas waktuna. Maka urang kumpul di dieu teh sing kaelingan ku anjeunna bahwa maot teh horeng ajal. Kulantaran maot ajal atuh teu bisa dibeli hayang panjang umur ku dunya, teu bisa. Mun bisa meureun Pak Harto, Ibu Tin jajana mah sugih, lain cara Ki Nurjaya. Ki Nurjaya mah okos we ngiring-ngiring kebo, padahal mah kebo batur. Sugih Pak Harto mah, tapi paeh komo RT mah koit, selain paeh deui. Tapi nu tisieun kana paeh mah santri. Santri mah teu sieun ka paeh, malah rada ngarep-ngarep nya. Rada ngarep-ngarep paeh. Ah, ceuleuh kiai mah bohong. Kulantaran santri mah boga kayakinan saenggeus paeh teh bakal senang, bakal nikmat, bakal ngeunaheun di jero kubur teh. Atuh diarep-arep paeh teh. Ai bangsa kos kieu mah ye ditawaran ge ieu Bang Haji kuari, lamun paeh daek embuh geus kajen atuh hirup bae terus, batur parareh ge hirup bae daek teu puguh kan paeh embung hirup embung. Ieu lah jelema teu boga wawasan, teu boga tujuan. Ai santri mah kiai boga wawasan jeung tujuan, eueuh kasieun, eueuh kasieun. Abah Haji Didi teh waktu hirupna siga biasa bae, hartina berani kamaot henteu, teu berani henteu, kos urang beki. Tapi barang nyana geus maot mah nyana bebe Ki Nurjaya horeng ngeunaheun pae, ayo sia gerak ka dia tuh. Cak Ki Nurjaya ulah ka kula cenah itu situ bae lah. Ngeunaheun geus maot eta. Komo para mursalin, para anbiya, para syuhada, para sholihin, para aulia aulia Allah. Dina Al-Qur'an ge geus dijelaskeun teu maot, bal ahyaun, hirup para aulia Allah, walakin la tasy'urun, ngan aranjeun teu ngarti jeung teu nyaho. Kanyahoanana ngeunaheun di alam kubur teh ku para wali deui. Ja para wali mah lamun tahlil teh nu dihadiahanana hadir. Mun zarah ka kubur asal dihadiahan hadir. Biasa ngobrol. Si ieu ge lamun zarah ngobrol sarua aja lagi jeung kuntilanak. Wali atuh ngahiji nyambung jeung wali deui, solihin ngahiji jeung nyambung jeung para solihin deui. Atuh kuntianak ge jeung kuntianak deui nyambung ngahiji. Entak lamun nya nazara kula mah tilok milu embung aing mah nu hadiahna sa nyana teu hayang aing. Ya Allah ya Rabb. Jadi yakin atuh horeng hirup di dunia teh sakedeung, hirup di dunia teh lah ngan sakieu. Sakumaha nu geus dijelaskeun bahwa nagri teh aya dua, hiji nagri dunia, dua nagri akhirat. Negeri dunia fana, rusak, semu, jeung lalagaan heuheureuyna. Negeri anu hiji deui negeri anu bako, yakni negeri nu kekal tetep jeung abadi. Dibandingkan dunia jeung akhirat, atuh dunia mah eueuh sabakatul hiber-hiber acan. Ja Al-Qur'an geus ngajelaskeun, walal akhiratu khairul laka minal ula. Yakin akhirat eta leuwih bagus tibatan dunia. Geus atuh urang kuari kudu sibuk jang mengejar alam nu bako anu kekal. Kasibukan urang sapopoe teh kuari ieu tanya ka diri urang, lobaan sibuk urusan dunia apakah lobaan sibuk urusan akhirat? Teu kudu kukula dijelaskeun, urang bae masing-masing, urang bae masing-masing awak. Ai sia sih sebenarnya lobaan sibuk urusan dunia apa lobaan sibuk urusan akhirat? Urang tananya ka diri. Mantap dunia nupang indah-indah na hirup nupang indah-indah nama santri. Sebab santri mah bisa nyeungseurikeun awak sorangan, bisa nyeungceurikan awak sorangan. Nu mantak loba guyon ge santri mah loba guyon lantaran santri mah bisa nyeungceurikan awak sorangan, bisa nyeungseurikeun awak sorangan, jeung bisa seserian sorangan. Eta santri eta. Indahna jadi santri, nikmatna jadi santri. Nu mantak encan sah jelema jadi santri, belah dituna jadi kiai, belah dituna jadi abuya lamun encan bisa seserian sorangan. Lamun geus bisa seserian sorangan eta kakarak santri asli, kiai asli. Entek ulah kaget lamun Haji Pendi seserian. Nyana osok seserian sorangan. Sarua cerik sorangan, seri sorangan. Asal kurang obat seserian sorangan. Ya gitu mantap diajak ka dieu tadi ngadahar obat heula. Obat penenang. Mentek janda ieu kadeuleuna kos nu sehat padahal mah Masya Allah. Tuh ya. Santri mah bisa seserian jeung serikeun sorangan. Lamun geus bisa seri jeung serikeun sorangan hebat. Santri mah ka masjid, tuluy keluar ti masjid, dula dulu sendal ke mana? Oh, saya kira aya ge ieu sendal kulit, mantap. Ya Allah, mulai kerjana dipake benang salengkah dua lengkah nyana ngahan jih tolol aing boloon aing aing sendal aing jepit ku daun balik make sendal kulit ji nyana geus seserian sorangan kan goblok ieu aing. Terjadilah eta kan santri bener, santri bener ai si mah kan terus harina. Nah, bedana santri jeung si ieu otak kos kitu. Malah mah bebeja ka babaturana eueuh sendal aing ngejepit aya ieu mantap. Eta bari seserian pan jahanam di babauku nyana eta. Tuh, santri bisa jeung serikeun awak sorangan. Ketika santri wauh jeung hiji awewe dideketan ku manehanana, geus jelas awewena bogoheun ja santri mah karasep nu kasep. Baruduk. Toel ku manehanana, wajarlah aya hijab make baju ditoel ku manehanana. Terus noel deui kan awewe mulai cek jan ji aing kos nu teu ngaji bae goblok meureun awak aing. Masya Allah, pan aing mah ngaji kieu bae kieu kieu bae ge atuh kunaon aing noel nyana noel ku aing diteruskeun wa teu beres ieu mah. Neng hampura nya neng nya, lantaran kakak mah kieu kieu ge santri ieu teh pan urang can nikah kos kieu teh haram neng, geus hampura nya neng nya, neng balik ka ditu aju kakak mah deka pondok deui bae. Masya Allah, cek ieu awak aing ku tolol-tolol teh seuserian sorangan ya. Tah eta kan santri bener tah. Coba sih ieu. Ayo coba boro-boro nu teu nu daekeun nu teu daekeun ka dieu sia ka dieu ye goblok aing geus beak ka dieu ka ditu melet sia. Jadi pelet ya teu daekeun jadi paksa. Nah, eta kan ngaranna teu eling. Tuh bedana santri. Masya Allah, indahlah jadi santri. Wuh, mantep bisa yang serikeun sorangan, bisa yang cerikeun sorangan. Eta gambaran-gambaran anu rendah belah dituna tengah peuting nyana tafakur. Ulah ka ngomong sih jalin santri. Aing mah keur nyaritakeun jeung santri bego. Atuh aing mah jeung santri ye. Ya Allah, sia ge diajak aing supaya jadi santri. Aduh, merenung tengah peuting teh Masya Allah. Santri mah langsung renungan anak kunaon batur geus karawin ai aing encan. Jasi awak teh jore-jore teuing. Kunaon atuh nanya ke situ teu daekeun, situ teu daekeun. Awak sia teh. Tuh kan ceurik nya teh. Tapi kembali deui geus aya di Lauhil Mahfuz. Nah, tuh kan indah bae santri mah. Yo, moal datang ka teu kawin ka jeung ku kumaha. Geus aing mah nungguan takdir. Eta indahna jadi santri. Eueuh we sedih eueuh. Tah. Kejadian maut sigana sarardih teh. Padahal ketika ingat wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Eueuh sedih. Geus aya aturan Allah. Tah nikmat ngada jadi santri teh kos kitu. Coba lamun teu jadi santri. Ka imah aya nu menta cai teu bisa ditanya, diajak ku dulur-dulurna. Kunaon ieu? 20 poe ka tukang ieu pamajikanana maot. Ayo wari can bisa ditanya. Masantren henteu ieu teh tadi? Henteu cek. Masya Allah, akibat teu masantren kos kitu. Santri pamajikan maot jaha sejuta ganti aya. Ya, tenang santri mah. Eueuh riweuh nya nama. Dek nu jangkung, dek nu pendek, dek nu gede. Pokokna dek nu kunyin aya. Batak tenang, kadelele siga nu sedih teu aya santri mah. Sebab kembali ka Sang Khalik. Masya Allah. Boro-boro segede santri, segede ustad, segede kiai, jelema nu sok biasa ngaji bae ge asal ngaji bae. Kadeleuna siga nu sedih. Teu aya ka dituna asal geus beres kembali ka Allah. Nikmat ngeunah tilok merontak ngahayang-hayang di luar aturan Allah. Tarai.